tilu minggu lesti tilu minggu masyarakat Indonesia tengenah modal tengenah dahar tengenah ngawaduk tengenah sarenana oge gara-gara naon mikiran sia nya mikiran sia bading kunya ah ku sia Aisyah tapi mulang naon ka kami mulang waduk ikut dibejakeun mah aing gudang sare nepi ka gempeur pajarkeun teh cenah si Bilar tegas jadi tersangka IPK dicabut laporanana ku si Lesti jadi lesbi ku aing disebutna ge lain Leslar lesbi sia Lesti Bilar saruana kalakuanna teh jahanam bening ku jangar mikiran masalah sia aing Lesti nepi ka tengah peuting di Kota Batur geneangan lalab kaleuweung ngasrak untung mangih keresmen. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu si Bunda Korla nya di Jerman nepi ka gogoakan ceurik mikiran sia. Ai sia ngeunah-ngeunah gara-gara satu pelukan nepi ka dicabut eta laporan. Lamun deukeut da. Dilalab sia ku aing sakulawarga. Bingung aing mah naon alasanana Aisyah make jeung hayang nyabut eta laporan bawa-bawa dek rujuk sia mah nya sieun ku naon sia ditinggalkeun ku si Bilar sieun jadi Rana tuh deuleu si Ayu Ting-Ting oge nya Rana ti orok beureum nepi ka ayeuna gede we anakna sehat wal afiat daripada sia lamun teh mah nya anya eta rujuk gara-gara anak da anak sia ge moal bungah lamun ningali indung bapana pas sia wae mah moal poe moal bungah moal sia teh ah aing mah untung aing mangih lalab. Lamun teu mangih ya lalab ku aing disusul sia ka Jakarta di lalab ku aing. Cing atuh da meureunna di Cianjur ge sia teh loba lalaki hayang nu model kumaha nya sia teh. Hayang nu sukuna genep nu irungna 7 nu boolna 8. Hayang nu liang panonna dina liang irung aya garajig neangan di Cianjur moal mungkin moal aya. Marah naon nasihati si Bilar Lesti, Lesti aing. Cerit da aing malah menjadi kolok sia Lesti.